Dan Pak Kiai, abdi punya dua pertanyaan. Pertama, bagaimana atau apa hukumnya kita membagi-bagikan duit sholawat di dalam masjid kalau habis nyalatin mayit, boleh apa enggak? Kedua pertanyaannya, bagaimana kita membedakan harta daripada harta yatim? Saya kan suka sering ikut riungan ke rumah tetangga yang punya yatim. Apakah itu sama memakan harta yatim? Tolong dijelaskan. Nyalaten kemudian dibarere sholawat eta teh kifarat mayit ninggalkeun salat sabaraha salat nu ditinggalkeun tah eta durutkeun cek mazhab Syafi'i mah teu bisa ditebus, tapi cek mazhab Maliki jeung Hanafi mah bisa ditebus. Tuqda wa tufda, tebusanana per salat adalah saliter. Jadi berarti lamun cek mazhab Hanafi mah witir teh jadi fardu wajib, geus ngitungna sapoe sapenting genep. Lamun ninggalkeun salatna sabulan tinggal dikalikeun bae, diistilahkeun ku urang sholawat, hartina mayar salat-salat nu ditinggalkeun. Salat eta dijamakeun sholawat, mantak kudu ngaji ge. Sia mah teu ngaji sih katembok waing tulisanna jore ye. Jadi mayar salat sababaraha salat nu ditinggalkeun ngaranna fidyah. Kumaha lamun ieu mah bagus salatna teu pernah tinggaleun, teu kudu dibayar fidyahna, ngan afdolna mah bayar. Lantaran salat urang mah teu khusyuk. Jadi utama geneh di pidyahan bae nambalan nu kurang bararagusna salat. Malah leuwih utama nama ti mimiti balik sanajan urang salat cek mazhab Hanafi mah. Lantaran salat urang mah salatna teu khusyuk, geus dihitung ima deuk ngitung nu tinggalin bae salatna, wa ima ihtiyat bae deuk timiti balik atawa ah ieu mah sabogana bae nu tinggaleunana mangan ge 2 bulan, ah satauneun bae urang bayar, ngaranna fidyah eta teh dibayarna ku beas. Geus beas kudu dibabagi saurang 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 saurang, aya sabaraha urang ge misalna aya 100 salat nu tinggaleunana ieu adalah aya 100 salateun, berarti 100 liter geus saurang saliter saurang saliter saurang saliter. Teh teh lantaran beas mah berat lah urang kaduitkeun bae dihelah sarua mazhab Hanafi keneh kaduitkeun bae, lamun 100 liter berarti sakintal. Kira-kira sabaraha duit tah beas nu bagus sakintal, berapa duit? Hah? 400 500. Nah duitna ditendin bae geus kana wadah beasan di dinya helah teh ngaranna. Geus nu diiderkeunana beas. Make bahasa malak tuka hadzal mal kafaratan nama fi zimmati bulan bin bulan min shaumin wa sholatin wa kulli ma wajibullah alaihi. Aju cak nu narimana qabil tu balik geus beres. Jadi dibawa bae geus kunyana kabeh. Teu meunang dikepung teu moal sia ieu tuh. Aing dibere jiganan. Ngan meureunana najuna eta moal diondang deui tah si jelema eta. Sing ade besi dicokot deui. Aya parantina qabiltu hadzal mal kaula narima kana ieu harta ngan wa wahabtuka kaula mikeun deui ka anjeun. Tah eta teh supaya fidyah katarima ku kabehan engke dibagikeun keur teu dikitu-kitu ge jadi bae. Ya fidyah kirimkeun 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 ka saha. Acenah kiai kula mah moal make beas. Jadi naon tuh? Ndek dikodoan bae salatna ku kula 100 kali salat utamaan kene dikodoan tak ku anak. Usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal ka'bati qadaan an abi. Allahu akbar. Tah kodoan ta salat bapa, ai bapa di kodoan ai nyana teu salat. Teu beres deui. Ngan meureun cek bapa teh aduh sia kodona teu bagus jasa ieu ka aing. Salat mah salat sia ngodoan aing malaweung bae. Eueuh masalah sih teh urusan malaweung mah ngan nu jelas lah kodoan. Jadi silakan endek di kodoan bae mangga, ah cenah berat dek di pidiahan bae mangga, eta di luar mazhab Syafi'i. Cek Imam Syafi'i malam tuqdo walam tufda. Di kodoan teu bisa, di pidiahan teu bisa, lantaran geus maot mah geus bae putus. Tapi cek mazhab Hanafi bajeng Maliki bisa. Geus alangkah baikna tuh jaeta ge mazhab ahli sunnah wal jamaah pake ku urang. Urang maot make ka mazhab Hanafi. Geus make carana cara mazhab Hanafi eta teh diputerkeun mun teu dibagikeun langsung beasna diputerkeun. Lamun deuk dibagikeun beasna mah teu kudu diputerkeun. Ieu mah geus disiapkeun saton di hareupeun masjid atawa di imahna. Geus teu kudu diputer-puter nyalateun, datang bikeun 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 beres. Nu diputerkeun sote dihelah lamun beasna ngan saukur setengah liter jaberat. Ieu mah deuk make duit bae. Tah tendenkeun ka beas eta helah ngaranna. Puterkeun balak tu ka azal malam pinjem terus. Tangke nu dibagikeunana duit sebab cek mazhab Hanafi nu kudu dibagikeunana beas. Kuari beasna ngan setengah liter dudek dibagikeunana duit geus tadi geus tarima beasna setengah liter tah geus sarua jeung narima nama beas ngan diduitkeun mentak diputerkeun heuh. Mas wal kartin bangsa bangsa Muhammadiyah moal geus kos kitu. Heh moal eta mah di ayana di mazhab. Tapi alhamdulillah kabeh make di urang teh Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten mah komo terus. Nah ieu berarti menang nerapkeun para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala nu memperjuangkeun ngebedah Islam para wali. Kos kitu ta para wali teh berarti jarago ngajina. Hararebat timbul Islam-Islam nu anyar anti mazhab. Muhammadiyah lah, Persis lah, PKS lah. Nah ieu nu teu marake mazhab. Padahal nyana teu make mazhab ge tetap dek lumpat ka mana mun cara geus ditingker mah geus ditingker hukum teh ku mazhab. Nyana teu make mazhab Syafi'i, nyana pasti jeung mazhab Hanafi mah akur ngan embung ngaku doang. Cek mazhab Syafi'i kudu sholli sunah, cek Hanafi mah teu kudu ja Allah geus nyahoeun. Urang asup datang ka masjid Allahu Akbar teu kudu make usolli-usolli. Muhammadiyah kan kos kitu. Geus katingker geus teu kudu loba carita teh mah. Mazhab Maliki teu kudu usolli-usolli. Allahu Akbar. Malam-malam mazhab Maliki mah geus make ulah maka sejak kaula salat 4 rakaat zuhur teu kudu langsung ya Allah nu Maha Agung beres. Geus. Tapi mazhab Syafi'i mah lain kitu ihtiyat. Nga ihtiyatan supaya manteng Pertama, urang nangtung geus dipantengkeun ka Gusti Allah, diusoli-usolikeun ge eta hate ka usaha-usaha bae. Weuh sakitu ge diusoli-usoli hese bae. Tah eta doa Imam Syafi'i mah jadi rapi. Acan moal make pasti ngagejelig ka mazhab Hanafi. Acan kula mah henteu make mazhab, justru teu make mazhab so teh ngaku da doang. Ujung-ujung nama hukum geus katingker ku mazahibul arba'ah, moal bisa lumpat ti dinya, moal, tinggal ngaku jeung teu ngakuna doang ka mazhab lah. Cenah ulama ge sarua bae manusia, euweuh masalah. Nyana deuk make saha ja ujung-ujung nama nyana ge make ulama, ngan nyana make ulama na ulama nyana ulama anti sunnah rasul, ngan nyana ge ngaku nama ahli sunnah wal jamaah. Nah, eta geus mah di dunia teh geus teu repeh tah mah. Di mana ge terus komo geus timbul Wahabi ka urang di Mekah. Baheula mah beuh di Mekah teh asal nu talar Quran, hafal tafsir tilu tafsir, makharijul huruf na ieu rapih, tes sanggeus tadi tes istimewa, fikihna hebat, dijadikeun imam haram. Mantak di berbagai negara baheula dijadikan imam haram. Di Indonesia sabaraha nu jadi imam haram, termasuk komo atau bangsa Mesir, bangsa Irak, bangsa Iran. Nah, begitu teh kabelah dieuna Wahabi didominasi ku urang Arab, bari pikihna ya raja acak-acakan, cek mazhab ceknya nama tuh rapi. Mantak kudu bisa-bisa salat di Mekah mah satungtung kadenge bismillahna atawa harewosan urang ngamakmum. Lamun kadengena henteu mah urang henteu taklid ka mazhab Hanafi, deuk Syafi'i bae atuh teu sah salat urang. Urang datang ke Mekah langsung ngadenge imam Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, langsung ti Allahu Akbar euweuh antareh deui, berarti teu bismillah. Allahu Akbar, alhamdulillahirabbil alamin, teu maca bismillah. Urang ngamakmum kadinya kudu taklid ke mazhab Hanafi atau Maliki. Lamun tetep bae urang Syafi'i teu sah tak urang salatna berjamaah jeung nyana, lantaran cek mazhab urang mah Fatihah teh bismillahna ayatun minal Fatihah, termasuk ayat Fatihah. Cak mazhab Hanafi mah lain, dimimitianana ku alhamdulillahirabbil alamin. Ku ayana sakitu urang mazhab Syafi'i ngamakmum kajana teu maca bismillah tah. Nah, ieu kurang berarti saayat atau kurang saayat teu sah salat. Tapi lamun kadenge mah rata-ratana kadenge di Madinah bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, kadenge di Madinah mah hampir. Mun di Mekah nu dua kadenge, nu saurang teu. Imam nu dua kadenge, nah harewos atau aya antare Allahu akbar rada kebel karak alhamdulillahirabbil alamin. Tapi lamun nu saurang mah tah henteu, geus dicirian ku kula tah. Nu saurang mah langsung mah magrib terutama Allahu akbar, alhamdulillahirabbil alamin, tah sing ade tah lah cenah kiai kula mah taklid teu bisa, jangan salat salat nuturkeun we wah Allah wae geus. Emang siapa di dieu gitu beres ieu salatna tuh. Aduh, ini kumaha tuh ya, pabelit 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 tah kos kitu lah sebodoh cenah. Tak nu bodoh mah sebenarnya mah lobana dihampura, hampura nu bodoh mah. Al-ami la madhabalah, nu bodoh mah teu puguh madhabna. Lantak ih atuh maning nu bodoh. Ngan di akhirat nu bodoh mah bakalna hisabanana beda, rada berat. Berat teh kunaon? Kunaon sia hirup sakitu kebelna teu daek ngaji ta eta tah. Sia deket pasantren, deket kiai, tapi sia bodoh, ku betah sia mah mawa bodoh. Eta tah bakal data kunaon sia nu mantek teu ngaji. Cenah kula mah pabelit di pabrik bae, ditakusaha sia di pabrik. Pabelit di kantor bae, mani eueuh waktu jang ka aing, jang beuteung sia bae. Nah eta tah. Nya ai dihampura dihampura ngan ka neraka sakedeung lah. Ku sebab tidak belajar. Pertanyaan kedua, kumaha, gimana kita membedakan harta yatim kieu? Dina sholawat ge lamun make harta yatim haram narima tah fidyah. Jelema maot aya yatiman, kemudian tirkahna encan dibagikeun. Nah, eta nyokot bae tina tirkah, jual bae sawah setik jang biaya maot. Aya harta yatiman tadi dinya, haram urang narimana, haram. Gitu kene ngariung, nu dipake ngariung nah harta tirkah aya yatiman haram. Teteh kos itu teh haram, teu meunang urang ngadahar harta yatim. Atuh kudu kumaha tuh lamun aya harta yatiman? Mun urang dek ngariung, tanya heula, nanya, "Pak, ya ini ngeriung jeruknya belinya dari mana uangnya?" "Kenapa kamu tanya-tanya gitu?" "Saya kan mau ngeriung, kebetulan di keluarga kan masih ada yatim." "Dari tirka apa dari masing-masing, apa namanya, per kepala? Misalnya punya anaknya sendiri yang paling besar atau siapa yang nanggung jawab?" "Oh, ini mah tirka," katanya. "Tirkanya udah dibagi belum?" "Belum." Haram. Kudu nanyakeun, kudu ngabedakeun, kudu nanyakeun. Lamun urang teu nanyakeun mah gua bae, haram, haram. Kuduna kumaha? Kudu nu bagus sama mun aya harta yatiman, cak nu panggedena, geus tirka mah ulah waka dibagikeun lantaran aya nu yatim. Geus, cak nu panggedena, kakak bae ieu nu tanggung jawab riungan mah, paling sabaraha juta sih, engke bayar ku sia. Kakak bloon tuh mah kos kitu teh tanggung jawab ku sorangan. Mantep, kara tenang. Nah, jadi lamun urang nyalateun salawat, ah, aya yatiman jelas bentak kiai teh sok nanya sabaraha anakna. Teu sambarangan teh kiai nanya kos kitu teh. "Sabaraha anakna?" "Anakna cenah aya genep." "Anu pangleutik umur sabaraha?" "Umur aya meureun bangsa 5 6 tahun mah." Oh, geus tilok gaekeun tah kiai teh teu kanyahoan bae ku batu. Aya deui kiai nu nanya, "Anakna sabaraha?" "Aya genep." "Kahiji, kadua, katilu, rangdaan." Kiai Golkar tah mah kos kitu. Aduh, masya Allah, macam-macam tuh. Jadi di jero nyalateun teh tuh nyatanya sabaraha ieu ke anakna, nu pangleutik teh sabaraha umurna, sakitu. Oh, itu tah geus sakitu ge surti geus berarti ya aya yatiman ieu. Nanyakeun mun leuwih bagus mah ieu biaya kematianana di mana. Oh, ruang riungna sih hade aya harta yatim nya tuh gitu ya. Sebab begitu maot geus pindah milik berarti ke ahli waris, geus lain nu nyana deui. Begitu maot, mobil lain nu nyana, motor lain nu nyana, kontrakan lain nu nyana, nu ahli waris. Kecuali keur hirup nanyana ngabejaan, aing mun paeh tah geus disiapkeun ta dana jang paeh aing tah, atau jual bae mata kontrakan ta eta teh jang biaya paeh. Sanajan wasiat kos kitu teu jadi, nah eta teh ihtiyat berarti supaya keluarga teh mengetahui ulah aya cekcok sebab aya yatiman. Geus berarti geus diridokeun, geus terketahui ku kabehan. Padahal batu geus terjadi kuku aja geus maot ieu teh mah, kecuali wasiat mere jang dirina mah tuh geus eueuh eueuh teu jadi begitu. Nah, jadi tanyakeun masalah soal yatim.